Petunjuk apa? Untuk dijadikan orang-orang saleh. Dan ketahuilah, hadirin hadirat rahimakumullah, menginginkan ya, seseorang putra atau putranya atau dirinya atau keluarganya menjadi orang-orang soleh, solehah, solehin, itu tidak semudah membalikan telapak tangan. Balikan telapak tinggal kieu bae. Dibilang susah gampang, dibilang gampang susah. Dan hakikatnya memang susah. Ibu ayeuna harapan ibu ya, ketika punya anak borojol, tujuannya apa? Ya Allah, mudah-mudahan ya anaknya jadi maling, anu gitu. Udah mau. Pasti saya yakin mau ujuk-ujuk doakan misalkan jadi presiden. Enggak ada. Pasti ketika keluar dari rahim digendong ya, di adanan, tujuannya untuk apa? Ingin menjadi anak soleh. Dan dibilang warisan yang paling berharga adalah ketika Allah memberikan warisan anak soleh. Ai harta mah warisan harta. Ya Allah Pak, urang paeh harta terwarisi kepada mereka, mending lamun harta ngadoakeun ka urang. Hartana nu aya ngalaknat ka urang loba. Nu leuwih bahaya deui eta warisan anak yang durhaka. Anak itu setiap harinya ngelaknat ka kolotna. Naudzubillah. Jadi harapan utama yaitu ya Allah kumaha carana. Bukan hanya saja sohibul bed, dan ini semua kita kembalikan kepada kita. Bahkan untuk pribadi saya, kumaha anak urang teh jadi anak soleh. Anak soleh teh kudu aya ikhtiar jeung tawakal. Ai bentuk tawakal mah insyaallah kabeh geus tawakal. Betul. Tawakal salah satunya apa? Doa. Didoakeun teh unggal poe, didoakeun beb unggal poe. Bahkan saking tawakalna eta minta doa teh ka guru, ka ulama, ka kiai, ka habaib, minta doa. Biar dengan harapan, bahkan dengan semacam ini pada malam hari ini bentuk daripada tawakal dan ikhtiarnya malah dua-duanya. Daripada sohibul bed untuk menjadikan putranya menjadi putra soleh. Nah bagaimana caranya? Nah ini malam hari ini ayo sama-sama kita bahas. Karena ini sangat penting. Generasi di semakin akhir zaman semakin kita harus hati-hati untuk generasi muda kita. Karena fitnah di mana-mana. Apalagi yang namanya HP. Sok ayeuna. Budak urang geus cekel HP umur sabaraha tahun rek nanya aing. 10 tahun bohong, TK ge loba nyepengan HP. Mun dicokot HP-na ceurik henteu. Nu salah saha? Kolotna indung jeung bapana goblok. Tuh Habib aing boga budak eta murang kali abdi nyepeng non HP, boleh saya kasih izin HP ira kelas 1 SMA karena dibere HP ku aing. Bayangkan. Tapi akun-akunnya dia semua saya pegang. Tetap karena ini bentuk bukan hanya saja tawakal, ya Allah geus serahkeun minta doa. Justru ikhtiarna ge penting. HP lag sakalian HP-na. Ayeuna lamun HP-na budak leutik dicopot murang kali ceurik moal Bu. Ceurik modar moal. Moal daripada engke modar urang nu bahaya mending cekot ceurik paling sajam. Betul? Ya, Bu, lamun hoyong jadi anak soleh sebut kieu ya. Namina ge murang kali teh mun cek bahasa Sunda teh budak. Naon? Budak. Budak teh singkatan. B-na biayakeuneun. B-na biaya keuneun. U-na urus keuneun. D-na didik keuneun. A-na arah keuneun. K-na kawin keuneun atanapi khitan. Tah eta budak. Ieu ajarkeun ieu ka keluarga-keluarga urang. Ini semua punya makna ketika budakna eta hayang jadi soleh, nya kudu diatur, kudu dipahami, kudu diikhtiaran. Dimulai biayana, dimulai ngadidikna, dimulai ngurusana, dimulai ngarahkeuna, kudu bener-bener dipelajari. Ayeuna ngomong hayang boga putra anu soleh, tapi biayakeun biayana teh hasil daripada keuangannya, rizkinya, materinya untuk menafkahi anaknya hasil haram. Kumaha rek jadi soleh? Sok, kumaha rek jadi soleh? Sampai dikatakan urusan biaya dan urusan materi dan urusan nafkah kepada anak itu adalah salah satu
pondasi yang harus kita kuat. Harus kita kuat. Sampai melihat daripada hadis Rasulullah SAW, man akalal halal ata'at jawarish am aba, wa man akalal haram asad jawarish am aba, atau kama qala Rasulullah SAW. Saha-saha jalmi anu masihan tuangeuna halal daek teu daek eta jalmi rek murang kalihna, rek istrina, rek keluargana, daek teu daek eta pasti taat ka Gusti Allah. Secara tidak langsung kita sudah memaksanya dan Allah pun akan memberikan jalan kepada anak tersebut menjadi ketaat kepada Gusti Allah. Tapi sebaliknya, kalau makan hasilnya hasil haram, daek teu daek anggota tubuhna bakalan maksiat ka Gusti Allah. Introspeksi, lamun aya nu budakna durhaka, pikirkeun. Ulah sok nyalahkeun budakna heula, ieu rezeki budak kan ngawajiban saha? Bapakna, indungna. Bapakna tanyakeun meunang maneh, bapak punten Pak, bapak nyari nafkah untuk anak hasil apa? Oh nya dagang, tingali daganganna. Dagangna bener teu? Halal teu? Bahkan dikatakan sama Al-Habib Abdullah bin Adawi Al-Haddad ada 4 mencegah seseorang menjadi seseorang itu ahli taat. Salah satunya memakan makanan yang subhat, apalagi haram. Bahaya. Ya, aya kisah Ibn Sirin. Saking manehna pedagang. Ya, pedagang. Tapi Masya Allah Ibn Sirin ini seorang tabi'in. Tabi'in itu berarti temendak Kanjeng Nabi tapi mendak para sahabat. Ibn Sirin ini muncul kurang nama dagang, dia itu distributor. Distributor. Jadi kalau mau ke pasar dia jualan di pasar. Orang-orang yang datang dari Irak, dari Iran, dari ya pokoknya dari Syam, itu kalau mau masuk ke pasar daerah Ibn Sirin, dia dengan sepakat kudu asup ke Ibn Sirin heula. Padahal bukan memonopoli dagang, enggak, keinginan masyarakat. Kenapa? Karena kalau sudah segala sesuatu yang udah masuk ke Ibn Sirin, keluar sertifikat halal di manehna. Muncul udah nama MUI na ieu teh. Jadi untuk asup ke sini aja. Karena Ibn Sirin paling ngambil untung sedikit. Dibagikan ke pasar-pasar, ke pedagang-pedagang sok marangga anu nyandakan hiji-hiji ke pedagang-pedagang salesna, ke abdi mah distributor. Tapi itu makanan, dagang apapun yang sudah masuk ke Ibn Sirin itu pasti keluar dari dirinya pasti halal. Enggak mungkin haram. Kenapa? Karena sangat hati-hati. Pernah satu kejadian ada tukang madu datang bawa 2 drum. Distributor mah nyokot aja kudu drum-druman. Lain sajeligen. Drum maduna madu Yaman. Kita pernah beli madu Yaman seberapa hargana? Mahal. Terus mahal. Satu gini aja bisa ada yang 2 juta, ada yang 3 juta. Iya 2 drum. Mun diduitkeun 2 miliar Pak. 2 drum. Asup ke Ibn Sirin. Ya Ibn Sirin, ini saya mau jual madu. Kata, aduh, aing eueuh duit, mun erek nganjuk. Mun erek nganjuk. Oh enggak apa-apa. Saya utangi. Karena tahu Ibn Sirin ini orang soleh, bukan orang culas, bukan orang yang ya bulit lah muncul orang nama. Kan sok aya nu bulit lain. Mun nginjem duit, bari cungar-cengir, mun ditagih leuwih galak ti ngahutanganna. Aya. Kadang-kadang bayar lagi kapaksa, bari jeung disewotan geusna. Kan aneh, nginjem duit si anu sewot kan aneh. Aya teh nu kitu. Goblok arana, imana morosot nu kitu teh. Kudu dikumbah eta hatena. Kan aneh. Aya nu kitu. Aya giliran ditagih nyewot, kan aneh. Sia nyewot kunaon aing maneh keur nginjem cungar cengir maneh teh tutulung-tulung ka aing. Akhirnya bayar. Bayarna tah geus cenah bayarnya. Geus. Sewot teu ngahubungi deui. Alhamdulillah entong nginjem di sia kitu mah. Syukur aing. Masya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulah anu kasinggung di dia. Aduh aing. Aduh wios ya nyanggeus belak-belakan kayak gitu mah. Sigana anu nginjem ka Pak Kubu teu bayar ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Datang. Pulang ini orang. Sebelum pulang ditanya Ibn Sirin kapan be? Oh ya udah paling 2 bulan saya lunas. Karena tahu ini madu, jangankan 2 bulan, sebulan udah habis. Karena diambil sama toko-toko. Subhanallah sore datang. Manehna
si Ibn Sirinnya tutup toko lupa. Eta nu arana ente ditutup tutup jeli sama tutup derem nanti hilapeun. Sampai akhirnya tutup tokonya dia pulang. Besok paginya buka, eta aya opat berit di derem 2. Buka isuk-isuk. Kira-kira orang lamun dagang maduk itu eta 2 miliar dikumahakeun dagangna. Paling kumaha dicokot beritna dijual maduna. Leres. Dosa. Ini mai. Kalau mai itu bukan air, tapi sesuatu yang bukan yang mengalir ya, seperti madu, balsam, naon deui, yang karentel gitu. Itu kalau kejatuhan najis sedikit saja semuanya jadi najis. Itu dalam hukum fikih. Apa kata Ibn Sirin? Langsung ngomong innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilang pelayannya sini. Ieu nu 2 piceun ka laut. Wah, piceun, dipiceun. Cek pelayana, nya ulah heman piceun we beuritna. Jual kan payu. Enggak. Lu nanti gimana bayar? Gampang, bayarnya nanti urusan saya dengan orang yang punya. Insya Allah kasih rezeki. Jangan khawatir. Dia dengan yakinnya Ibn Sirin mengatakan apa? Jika seseorang menahan sesuatu yang haram, ini kan menahan berarti bahaya urusannya. Menahan sesuatu yang haram, fabaddalallah, Allah akan menggantinya dengan sesuatu yang lebih baik dan lebih banyak dan lebih barokah. Piceun 2 miliar. Ayo. Mun aing kumaha tah? Iya kan antara subhat, haram, jalma piceun we beuritna piceun. 2 bulan datang tukang naon? Tukang madu nagih 2 miliar. Cek Ibn Sirin, eueuh ngan aya 500 juta tah. Kalau mau ambil barang saya bangkrut enggak apa-apa. Diceritakan, oh ya enggak mau tahu ada dipiceun, penting aing mah cenah bayar. Kesalahan mana itu ditutup. Da urang mah dagang bener. Ya memang kata Ibn Sirin, saya minta waktu lagi di miliarnya, minta waktu 1 bulan. Oke. Pulang. Sebulan datang deh. Aya deh. Ya, aya 500 juta deh. Berarti masih hutang 1 M. Dia nggak mau tahu. Pokoknya harus bayar semua. Aing ge dagang usaha mun kieu moal bener urusannya. Nggak punya, saya nggak punya duit. Ya udah saya akan laporkan ke hakim. Maka silahkan laporkan ke mahkamah. Dilaporkan pengaduan orang ini ya kepada seorang hakim, dan hakim ini adalah orang dekatnya Ibn Sirin. CS lamun secara logika mah CS tenang. Tapi lihat ketika dia dapat, Ibn Sirin kamu laporkan apa? Iya, dia nggak mau bayar utang. Kenapa? Kejadiannya dia udah saya kasih tempo tapi tetap nggak bayar. Nggak banyak omong. Ketika dipanggil Ibn Sirin, dan Ibn Sirin mengatakan, iya saya tidak bisa bayar. Padahal babaturan, orang baturan gue tenang. Gus pokoknya nyakeun bae heula kita. Ya, tapi enggak. Zaman itu memang zaman ketegasan. Zaman di mana hak-hak batil. Akhirnya Ibn Sirin dipenjara. Ketika dipenjara sampai kapan? Diadili sampai Ibn Sirin ini melunasi hutangnya. Nunggu barang-barang dagang payu nu ngagedagangkeun anak buahna. Nya geus dipenjara. Dia pulang ke negeri Yaman. Setelah dia pulang, sehari 2 hari datang hakimna karunyaeun. Ibn Sirin geus mending balik bae teu naon, jadi tahanan luar. Oh nggak bisa. Kenapa kamu nggak bilang depan orangnya? Kalau gini kan dosa. Kamu dosa, saya sampai sakitu. Padahal dia orang jujur, orang soleh, orang ahli ibadah. Hakimnya juga tahu nih nggak bakal kabur. Nggak bisa. Tetap saya dipenjara sampai uang saya kumpul 1 miliar, saya lunasin baru kamu keluarkan saya. Kamu panggil orangnya. Nanti kan bulan depan mau datang lagi. Ya sudah. Subhanallah. Di hari ketiga, hari keempat orang-orang pasar merasa iba. Ditanya berapa sih utangnya Ibn Sirin? Geus ulah loba utang dikumpulkan duit Pak, menang 3 miliar duit Pak. Dibikin ke Ibn Sirin, Ibn Sirin. Iya, karena kesiannya orang-orang pasar sama kamu, pasar ini kesepian. Jadi kacau ayeuna. Anu halal, nu haram mesti para ruguh. Mending ayeuna ente keluar kajeje tang hadiah. 3 miliar dibikin. Panggil orang sananya, diutus, datang setelah 1 minggu, dikasihkan hutang 1 miliar, yang punya dia 1 miliar, batian 1 miliar. Lihat,
Tapi kan jalma kadang-kadangnya ayeuna mah geus poho heula, geus kalap ti heula. Ini yang menjadikan kadang-kadang manusia lupa dengan bahwasanya sang pembeli rizki adalah Allah. Ketika kita menahan sesuatu yang diharamkan Allah, Allah akan menggantinya yang lebih banyak dan lebih baik dan lebih bagus dan lebih barokah. Itu harus kita pelajari hadirin. Kudu aya di hati orang. Soal rezeki mah Allah Pak. Rezeki itu sudah dibagi sama Gusti Allah, tapi halal dan haram pilihan Anda. Halal dan haram Anda. Poe eta misalkan si Agus, nya ieu Agus. Nginjem heulanya Gus, punten Gus. Si Agus misalkan poe eta menang duit 100.000. Nyanggeus rezeki si Agus poe eta ti Gusti Allah 100.000, rek jam 10, rek penting pokona poe eta 100.000. Agus mah enggak milih rek halal atau napi haram tergantung hate ente. Kadang-kadang manusia kalau udah enggak sabar disikat nu haram. Sabar saeutik da poe eta meunang na sakitu. Sampai pernah aya caritana Sayyidina Ali. Ketika tahu rezeki itu Allah yang memberi tapi halal dan haram pilihan kita. Pernah kejadian sama Sayyidina Ali bin Abi Thalib Pak. Sayyidina Ali itu pernah naik kuda ke rumahnya. Ketika ke rumah satu orang dia bingung turun dari kuda. Erek nalian naon ngaranna teh kudana di tempat tiang eueuh tiang kandi aing jeung. Akhirnya anjeunna aya jalmi anu ngaliwat di sauran ka dieu Pak. Teu kenal ieu ge Sayyidina Ali minantuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang ini orang Badui, orang gunung. Bubuligiran pakai samping bete pakai baju. Cek Sayyidina Ali puntennya pang nyepengkeun ieu kuda. Maksud nama mun zaman ayeuna mah rek dijadikeun tukang parkir. Sakedap abdi bade kalebet ya paling 10 menit ieu teh tungguan. Geus tenang. Mah siap. Langsung siap. Sayyidina Ali ketika mengetuk pintu dalam hatinya geus lah dibere ku urang 400 dinar. Muncek urang nama 400.000. Bayangkeun tukang parkir baheula sabaraha? 100.000. Ayeuna sabaraha? 2.000 ge bari jeung pasea heula heueuh. Receh. Masyaallah. Lihat karomnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Masuk, begitu masuk 10 menit keluar, kudana geus eueuh. Padahal mah nya ek dibere pikir meureun manehna kudana leuwih mahal. Nya geus musik si manehna leumpang Sayyidina Ali balik. Ketika leumpang karek 2 kilo meureun. Kudana aya di dinya cicing, kuda aya jelema kandi. Ditinggalkeun kuda urang ieu. Pas ditempo, pas ditingali, naon nu dicandak sanes kudana tapi pelanana ieu naon sela. Terang sela. Naon sela teh? Nya tempat pancalikan. Oh, berarti jalma ieu teh pinter mun zaman ayeuna mah maling motor teh diperutulan. Lamun motor masih dipake kate tewak. Oh, nya geus dituntun Sayyidina Ali sampai ke pasar ek neangan sela anu anyar. Ka tempat-tempat sela. Di situ dilihat, aya sela aing di dia. Berarti ku jelemana dijual kan ieu. Ditanya, "Tuan, harganya berapa?" "Oh ya Sayyidina Ali, ini harganya 600." "Boleh kurang?" "Boleh, 500." Muncul lama 500.000. Ya sudah, saya beli. Teu loba omong, penadahnya maneh, penadah eueuh teh nyaho penadah. Mainan narima baheula mah surat-surat. Dibayar. Diambil sama Sayyidina Ali. Lihat seorang yang tegas, seorang yang tidak pernah pantang mundur ketika depan musuh oge sewak hanteu. Tunda. Ketika setelah selesai, udah ya saya mau tanya, punten. Kenapa Sayyidina Ali? Ieu sela maneh menang ti saha? Kayak gitu kunaon? Enggak, saya enggak mau ngungkit, udah itu rezeki kamu. Saya mau tanya, pengen tahu, saya pengen mengetahui apa yang telah dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kumaha kitu? Geus jujur bae ieu meunang ti mana? Oh nya Sayyidina Ali cenah. Ieu teh meunang tadi jalma sebelum datang kamu ada orang buru-buru ngajual sela ieu. Dijual murah. Sabaraha? 400. Lah. Sabaraha? Sudah, terima kasih. Paham? Sampai di sini paham? Berarti rezekina jelema eta teh geus erek meunang 400 tapi teu sabar, leuwih memilih haram. Nungguan sakedeung meunang nu halal. Ini manusia kadang-kadang nggak mau sabar. Misalkan si Teguh lah yang ganti atuh. Si Teguh teh poe eta 100.000 menang rezekina. Keluar dengan duit
Jam 2 can menang kene. Ditelepon ku majikan, cenah kumaha ieu? Butuh duit teh padu 100 bae. 100 nya geus nya diuber-uber padahal si Teguh teh meunang rezekina jam 6 maghrib. Tapi datang bating teu sabar manehna jam 4 geus dibereg-bereg nempo hayam. Lah lumayan ya hayam. Nah, seandainya manusia berpikir kalau ini saya curi, saya korupsi, saya maling, saya sikap ya, dengan harga yang mungkin segitu, oh rezeki saya tinggalkan yang haram, bahkan kita akan lebih dari hari itu. Tekuat bodohnya tewak be hayam dijual 100.000. Poe eta berarti rezekinya sabaraha? Dijual. Ya Bu, haram menang. Coba nungguan jam genep menang halal. Manusia kadang-kadang semacam itu, nggak mau sabar, akhirnya memilih yang hak. Ketika rizki yang haram, syubhat ataupun haram dibawa ke rumah kita, waduh, bahaya. Nu aya anak momolotot kakolotna gara-garana rezeki haram. Pamajikan istri momolotot ka salakina gara-gara rezeki haram. Salaki nugelan ka pamajikana gara-gara rezeki haram. Subhat bege bahaya, komode haram. Teu beb abdi mendak dano dagang ge kalau Bandung ngararaco kadang-kadang. 2 juta ditawar. Oh, meulina ge leuwih ti 2 juta. Padahal meulina ngan 1 juta. Ieu ge bahaya, Pak. Ulah ngomongkeun modal, da teu nanyakeun modal. Leres erek meulina leuwih ti 1 juta, ulah disebutkeun. Ngomong bae teu mere, batina kurang gede. Geus kitu bae daripada kudu ngabobodoh. Ya, kadang-kadang manusia ini enggak sadar hadirin. Rezeki itu penentu daripada anak-anak kita. Biayakan budak, biayakeun dan biayana kudu bener. Anu kadua, uruskeun. Yang geus budak mah pasti diurusan, dicewokan, dipempesan, ya. Ini enggak usah dibahas. Ini dari segi-segi yang kita pahami bahwasanya mengmandikan segala macam. Setelah uruskeun naon? Tak ieu. Nuka 3 jeung nuka 4 didikeun jeung arahkeun ieu sapaket. Teu bisa jalma ngadidik bae tapi eueuh ngarahkeun percuma. Aya ngarahkeun tapi teu ngadidik percuma. Kudu sapaket. Lamun anjeun ngadidik sareng ngarahkeun insyaallah berhasil. Kumaha Bib? Contoh kieu. Loba bapak-bapak jeung ibu-ibu kolotna nitah murang kalihna salat tapi indung bapana teu daek salat. Seueur teu? Seueur. Sia kaditu ngaji geus magrib teh. Kaditu kamu salat. Tapi bapak nanti kamu sholat, indung nanti kamu sholat, ya, malah nonpo, malah ngomean, ya supaya cek paling nggak 5 tahun deh pak, aing sarua jeung bapak cek lah. Nu disebut pendidikan teh kudu ngadidik, kudu ngarahkeun. Sampai bahkan didoakan ku Kanjeng Nabi rahimallah walidana ana waladahu ala birrih. Eta jalma bakal dirahmati. Pak, kalau orang sudah dapat rahmat di Gusti Allah, gampang jalannya gampang kabeh. Jalan taat kabeh. Kalau orang sudah dapat rahmatnya Allah, nikmat apa yang diinginkan bapaknya jadi anak soleh, anak itu akan jadi soleh. Tapi saha eta nu meunang rahmat bapak nu kumaha? Anu daek ngabantuan anakna jadi anak soleh. Bantuan anak urang, ulah padu bae nuntut loba anakna heuh. Sudah jadi solihin sia sampai di akhiran solihin alus. Tapi kawas itu. Kumaha cara ngabantuannya eta? Pertama ngasih rizki yang halal, anu kadua ngadidik bari jeung ngarahkeun. Maksudna ngarahkeun teh kumaha? Yeuh daek nyontohan, ulah padungan saukur nitah. Ulah padungan saukur salat, tapi bapana teu salat. Manek siram ku aing teh salat subuh, bapana unggah poe jam 8 nya. Teu aneh. Anak lagi ke jam 8 sarua. Masya Allah. Nu kitu aya. Loba. Tindak-nak di Beb, cina alhamdulillah anak urang mah getol, cina puasana, bapana teu puasa aya. Moal lila, moal kuat lila, Pak, moal kuat lila, urang kudu daek nyontohan. Sapopoe naon nu dilakukeun sareng nu dibicarakeun di bumi ku urang eta nu bakal jadi pedoman anak urang. Nu bakal ngajantenkeun anak urang. Kumaha ngarahkeun? Aya sampai carita murang kali masih alit, Pak. Masih umur 7 tahun.
7 tahun Pak, 7 tahun. Masih kelas berapa SD? 2 SD leres. Kurang lebih kelas 2 SD. Masya Allah. Sampai anjeuna mireng zaman tabiin. Mireng dinten enjing teh bakal aya perang. Ieu zaman tabiin, zaman setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai anjeunna teh si murang kalina teh mireng ke enjing bade perang ngagoda ka indung bapana. Bapak isukan ngilunya cenah perang. Cuk bapana siang ngilu perang masih leutik. Kumaha nyekel pedang ki bage can lempeng cenah. Heuh masih war-war maksudna teh. Masya Allah. Teu bisa. Teu kenging, teu meunang. Geus mana ngajedog bade imah cenah. Oh, teu bisa Pak hayang ngilu. Ngomong ka indungna, "Mah ngilunya teu bisa, komo di indungna make perasaan." Oh, jangan. Eta ti mulai siang sampai dugi ka wengi ceurik. Ceurik teu eureun, hayang naon? Hayang ngilu perang. Coba murang kali ayeuna lamun ceurik teu eureun hayang naon? HP. Leres Bu? Tapi lihat, kok beda ya? Padahal sarua budakna. Oh nyebib zamananya geus zaman edan ayeuna. Masya Allah. Kita harus lebih cerdas. Tergantung bagaimana kami mendidik dan mengarahkannya. Subhanallah. Sampai malam si indungna kageus papa ajakin ditu diasupkeun ka kemah cenah. Nyanggeus peuting-peuting teh ngomong si bapak, "Ya waladi absyir, wahai anakku, saya kasih kabar gembira. Mau enggak?" "Apa Pak?" "Kamu besok ikut perang sama bapak." Alhamdulillah. Sampai subhanallah enjing-enjing bapak na can gugah murang kalina jam 3:30 geus hudang. Saking bungahna. Ibu-ibu ayeuna sok bae di bejaan isukan lagi boleh emas kalung yuk. Jam 3 geus hudang saya gewat-gewat ka toko emas. Tapi lamun teu di bejakan isukan meuli emas jam 7 hudangna sok bae. Masya Allah. Ya Bu, anak-anak ya kalau dibilang malam ini sama anak-anak kita yang umur 9 tahun, nak besok yuk ka Grage ka CSB meuli HP nu mahal. Nu harga 10 juta. Kira-kira subuh dihudangkeun moal hudang sorangan dah. Saking gawat-gawat hayang meuli nya eta nu di HP anak urangnya kawas kitu dunia kabeh. HP kabeh. Tapi ini seorang anak yang di hatinya apa? Perang. Perhatikan. Perang. Nyabib zamana beda, lain zamana beda. Pendidikanna urang geus beda. Di mana-mana mah kumaha urangna nu ngadidikna. Rek jadi Yahudi, rek jadi Nasoro, jadi Nasoro budak mah. Rek jadi bajingannya jadi bajingan kumaha indung. Bapak nak ka mana ngarahkeuna. Masya Allah. Sampai isuk-isuk geus siap cek bapak na mana geus siap Pak. Kayak jam 8 mangkatna cek. Geus jam 8 dipeluk ibuna. Setelah dipeluk ngabisikan naon dicepil ibuna murang kalina. Ibu mak cenah. Naon? Perpisahan ini. Mak bade titip salam teh ka Kanjeng Nabi. Tuh. Umur 7 tahun. Mak bade titip salam teh ka Kanjeng Nabi. Si mana keder? Kanjeng Nabi. Ikan rek perang. Nabi Nabi geus pindah ke alam akhir. Emak teh nyaho. Urang teh mah ngilu perang teh lain turut munding. Lain pada nurutan bapak ngilu ka mana hayang henteu. Justru urang ngilu perang teh tujuan utama nama urang teh hayang gewat-gewat pendak serang Nabi. Tidak ada jalan untuk berjumpa dan berkumpul sama Rasulullah lebih cepat ketika jihad fisabilillah. Jadi tujuan teh hayang paeh. Si mana atuh bisa cenah maneh. Ya Allah mah geus teu kuat rindu ka Nabi Muhammad. Unggal peuting ngimpi cenah. Hayang kumpul bareng umur 7 tahun. Ayeuna geus aki-aki geus rek paraeh hayang ngumpul jeung Kanjeng Nabi nempo mimpi ge hanteu. Nu ditempo mimpina si Andin deui. Si Andin deui. Ya Allah. Masya Allah. Ieu umur 7 tahun Bu, Pak. Tos tiasa ngimpi Nabi. Nah ini resepnya. Ketika ditanya sama ibunya, nah sebegitu cintanya Anda kepada Rasulullah sehingga sampai setiap malam bermimpi Rasulullah, apa yang terjadi? Dijawab kumaha urang teh cinta ka Kanjeng Nabi. Emak jeung bapak unggal poe lamun ngobrol hareupeun urang pasti obroleuna Kanjeng Nabi. Pasti ngalaksanakeun akhlakna Kanjeng Nabi. Inilah yang dikatakan tarbiyah pendidikan. Ayeuna hareupeun budak ngomongkeunna politik pemilihan kubu, nya budak lagi ngilu sewot. Ngomongkeun geus presiden, la ilaha illallah.
Ulang ngomongkeun akhlak, nyaritakeun akhlak.